Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng Panggebrahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng muka tunda carios nyambung juduna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka-60. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun. Sadaya. Rukala nitah nyukuran kasih nyai nitah nyukuran manehanana. Sagala cukuran teh bener nyai lah ulah gagal euy. Rukala marentah leungeun tetep nyekel kaca eunteung. Kawas nu hayang naksir buuk murek dipotong ku si nyai. Kalayan teu loba carita prak si nyai nyukuran deui Rukala. Ayeuna beuki ati-ati bae ngaguntingna saeutik-saeutik sedeng ku Rukala terus ditalingakeun tina kaca eunteung. Unggal lamar buuk murag ka nyahoan. Tak ada kecil itu ingat lo batik motong nak nyai. Bener di kawet itu. Mau nyukuran goreng ngomong. Mau gaya dewek ya. Kok mau banget dewek jadi belang? Cekru kalah terum. Belang kumah naon hubungan anak dicukur jeng belang banget. Asa dia pugu mana yang maker dicukur los-los kena belang. Terima kasih nyai itu pugu. Mana yang teker dicukur los-los kena belang. Bari ini tetap ngaguntingan buuk seru kalah. Tebeki apik naker. Bodoh, mana apaan celi dewek teh? Tarang katut punuk teh, salirana 5 tahun katuruban kubuk jabri. Tang tu kapoe kubaron poe. Tu kapoe kubaron poe, nu pasti moal hideung. Sedang gebedeg ka unit mah kapoe meni nepi ka tutung. Lamun buku nul hulu dewek ke bakal katempo belang atuh. Oh, kitu heuh nya. Moal lah moal katempo belang. Keun urang beberes teh mah. Geus loba salahna piraku salah wae. Sieunnya ati-ati dijawena. Dangdak dengdek naktir sirah Rukala akhirna pagawean beres. Reg silenyai eureun terus nangtung bari neuteup sirah Rukala. Nah geus eureun euy, geus beres acan pagawean teh. Kali sing dia bisa ngaco deui, pan goreng hulu dewek teu meureunan yeuh. Cik Rukala bari ngaca. Beres lah sok ayeuna mah sing apikna mah anapora. Udah wari peureum dewek yakin hulu maneh geus beres. Ning urang maneh ditu. Kurang mah sakalian make data make naon lah. Sebut segit. Oh gitu, cukup segilah. Jung Rukala nangtung tului muru ka kamar mandi. Rek mandi deui bari sakalian ngumbah buuk. Ari silenya meresan paparabotan terus nyapukeun bubuk buuk. Bubuk buuk. Heuleut sajam ti harita Rukala geus jeung silenya geus dariuk deui dina korsi. Di tengah imah harita teh geus saged meunang dangdang. Rukala geus ganti baju ayeuna mah katempona rada pantes meusan. Lantaran buukna teu ngararawig siga juring. Kumis teu rogok jeung janggot teu rabok. Malah moal rugi mun disebut rada kaset da memang Rukala teh ari tagogna mah lumayan. Rada alus pamuluna. Teu kasebut goreng atawa gereng, najan garong ge ari beungeutna mah alus. Lamun geus kieu kumaha terus nanyae?
naon kudu dijalankeun ku dewek euy? Rek wayah kumaha ini usaha teh? Rukala ngamimitian deui nyarita panon molokok ka sileunya. Cicing we heula. Engke sama meh magrib urang ini saterusna urang digawe neng rejeki. Tempatna mah ku dewek moal disebutkeun kumangke we lah. Moal burung nyahong kege. Jawab sileunya bari udud jiga namah geus teu aya seubeuhna kana udud teh. Lir kereta api we para mitra. Di lokomotif kereta api ayeuna mah diesel. Jadi babasan ka jelema nu ududna tereueuneu deh siga kereta api we cenah kitu. Ayeuna lokomotif mah ngaluarkeun hasil keras gitu. Aduh mah urang keras kitu. Nya kajeun atuh hareup kitu mah pokona mah beres we tarima beres dewek mah we. Ari geus aya rencana nu hade mah teu naon-naon. Dewek mah baha atuh. Yang itu bakal nurut karena parintah mana asal pegawaian bakal mau hasil mau sekil bikin pibok kalian hirup urang yang di memeh dewek ini kalembur moyan memang kudu boga hula bakal ini cukup utawa nama duit kudu boga loba beres lah mau akur yang duit mau asal dewek ini gawe yang dewek bareng di gawe ulah selembang perkara biaya mau meyakin seanu paling-paling urang ribuan kira mana kalembur moyan naon heula nu dipilam bae. Si Nyai nanya kawas nu hayang yakin. Ye Nyai mun geus boga duit jeung lamun geus aya waktu kira-kira saminggu dewek rek maluruh heula ka ayan si wihara. Lamun geus puguh laratanana manusa rek dipodaran, harta banar rek dibawa kabeh. Moal nu disesakeun eta kahiji. Kaduana lamun si wihara geus modar dewek rek maluruh deui nu sejen. Eta si Indra jeung si Saruni kabeh dipodaran ku dewek. Cik Sukala semu gemes. Malah lingana dikepulkin tanah amok. Kula loba teuing euy kala. Beres keur hiji-hiji perkara si Indra jeung Saruni mah teu heula. Mending mikiran hiji-hiji rek sakeun heula urusan bihara. Mun si Indra geus beres kakara migawe nu sejen. Jeung si Indra mah teu bae ku dewek lah bagianana. Teh mah asil Nyai kalemna keur manehna. Dirusuh ka Wasrukala. Nya teu naon kitu geura bener atuh. Kudu hiji-hiji ayeuna mah rek ngincar si bihara heula. Rek di beresan ku sorangan, maneh nama tuk, maneh tuk ulupi beliau nyai, cicing lagi mahnya. Oh beres, nah kope ku bebeakin ke maneh doi. Nan lamun boga rejekinu kasebut duit atau perhiasan, bagi dewe. Oh ulah salam pang urusan itu mah. Dewe ke mual hawak atau adil gitu mah. Malah lamun perlu ngakutan harta banah si dihara, dua anwe jeng maneh. Datang tulain seutik-seutik kekayaan si etate. Sudah gartea pikiran ini tuh. Cicilu kala si genu yakin pisan. Disangka nasa kabeh cita-cita jelema teh bakal hasil. Manehna teu mikirkeun kana kagagalan jeung risiko sejen. Oh bener dewek setuju. Beres lah. Kitu we mah nya. Saterusna Rukala jeung Sileunyai ngobrol ngaler ngidul. Sagala dicaritakeun ti mimiti kahirupan sapopoe. Nepi ka pangalaman masing-masing ti mimiti papisah nepi ka harita. Dina ngobrolna estu salese pisan. Dari arudun ting pelenyun hasup mulak di jero imah. Rukala jeung Sileunyai teu warani kaluar beurang cari cingwe di dinya. Da tetep ari kasieun mah boga ngarobrona parat nepi ka buri. Tuna heula kaayaan di imah Sileunyai. Aina urang caturkeun heula di tempat sejen, hiji tempat nu geus dilakatuna. Nyatana di imah Pamujali harita teh pasosore. Sameneh magrib panon poe acan suruh, tapi cahaya geus robah semeubeureuh. Manuk putra di imah tatanggana meni beger. Sora mobil di jalan kadenge kene ari Pamujali jeung Bu Martini. Harita teh keur dariuk di tepas hareup. Bari ngobrol bangun salse nyaritakeun sagala rupana. Malah teu kungsi lila kurunyung aya bi imah. Bunga haja nyampeurkeun ka dinya. Bari nangeuli baki nu diisi cikopi jeung lalawuhna. Cikopi jeung kueh geus ditunaan dina meja. Ngan barang rek balik deui dicarek ku Pamujali, cigana mah hayang ngajak ngobrol. Bari ngariung dirinya. Ulah wa kakak tukang Bi Imah sok diukeula dirinya tah. Kuring hayang ngobrol jeung Bi Imah. Ulah man gilinggis pagilinggis si kue teu puguh kudu aya kahegaran saeutik ngarate kaku. Nya Bi Imah sok diuk atuh ka dinya, bari ngopi sakalian. Bu Martini milu nyarita. Da memang langka pisan aya kasempetan kitu. Pamujali jeung Bu Martini sok minum init-initan. Nu di imah tengan Bi Imah wae sorangan dan nyisariti mah geus pindah ka imah Bawihara.
barang diajak itu Bi Imai rada ruwasin geus di. Unyuk sumangga agan nanging bade aya pikir saeun naon atuh miara ruwas pisan. Pilih pada malang abdi kirang nyu gemake. Ih, lain urusan eta Bibi. Aya deui nu leuwih penting. Ari tina urusan pagawean geus teu kudu dicatur lantaran kuring geus percaya ka Bi Imai. Jeung diapan lain sataun dua taun Bi Imai digawe di dieu teh geus welasan taun. Tah tugas aya sagala apa sarta geus sagala tarap ti ngarti. Jeung deui ulah boga rasa yen Bi Imai teh babu, apan aya di dieu teh sasat jadi kulawarga kuring. Mumatak teh kudu ngarasa kagok da moal dianggap pagawe ku kuring oge. Dan memang tugas Bi Imai ke bagian dapur, tukang urus imah, lantaran eueuh deui nu bisa diandalkeun, cek pamujali dari apisan. Naras agan kahartos upami kitu manangin kumaha atuh salajengna. Pada ya pikeun saeun naon atuh agan teh. Bi Imai nanya deui najan narima caritaan kitu ti pamujali. Tetep manehna mah ngarumasakeun hiji pagawe. Datu rumah sa jadi kulawarga pamujali, tapi ari kahadean mah memang karasa pisan ku Bi Imai oge. Iya Bi Imai, di antara urang teh ayeuna mah eueuh hubungan anu kasebut dunungan jeung babu. Eueuh hubungan dunungan jeung pagawe, tapi aya di dieu lain jadi pagawe Bi Imai teh. Hiji kulawarga hartina mah geus ngarupakeun hiji kulawarga. Hiji anggota kulawarga, tah ku kituna Bi Imai ulah salah tarima, mun aya kasempetan kieu teh ulah dianggap hiji sidang. Tapi ku dianggap hiji riungan kulawarga keur ngaraketkeun tali mimitran, tah kitu Bi Imai. Bener atawa henteu Bu? Pamujali nanya heula ka Bu Martini nu kita tadi ngabandungan. Laras kitu pisan Pak, abdi geus satuju kana sauran bapak teh. Nanti ini mah tos di ayah deh bentena antawis Bi Imai serang urang apan pada-pada dipikolot ku Nyisariti oge. Nyisariti teh anak Bi Imai, anak urang nyepanya rumawi teras pisan kasauran apa teh. Jawab Bu Martini dari ya pisan. Atu batak minah kadengen apikin Bi Imai mah mangrupa hiji kabagjaan anu taya watas wangen. Duh atur nuhun agan. Eta kasauran kalintang matak bingah na kanggo abdi. Matak isin sarta matak taur bilih abdi teu tiasa. Nganggo teu tiasa. Nuhunna teu tiasa murang tarima kana kahadean deui. Ku kahadean deui hapunten agan. Bilih abdi kirang tata, kirang titi, kirang duduga peryoga. Teu utami ka juragan. Ah, teu kudu boga pikiran kitu Bi Imai. Geus wae nama. Ya kudu nguruskeun kitu da geus kubu kaayaanana. Ayeuna mah kieu kuring terek tumanya ka Bibi. Na teh sono kanu jadi anak. Cek pamujali bari neuteu. Da eta pisan nu rek diceritakeun kita tadi oge. Kantanan wae agan abdi teh. Siang wengi sok emut wae kapun anak sono nawalangkung ti sono. Padahal teu acan lami-lami teuing papisah teh rupina mah moal langkung ti dua sasi. Jawab Bi Imai rada ngalima. Da puguh sok inget wae ka Nyisariti anu geus resmi jadi pamajikan bahwihara. Dina dangat hari tabi Imai geus boga hiji kacuridaan. Sok sieun bahwihara nu baheula aya di lembur moyat. Tapi can meunang kapastian lantaran teu wanita tanya. Jeung deui teu aya nu nerangkeun kalayan sajujurna. Disangka ku Bi Imai mah tangtu bahwihara sejen deui. Mun aya di kota Bandung ngan boga sangkaan anu sejen. Boga sangkaan mah nu sejen deui ka bahwihara teh nu kungsi ribut jeung salakina. Syukur atuh Bi Imai, kuring geus bisa maca kana kaayaan diri Bi Imai. Da moal aya hiji inung nu poho kanu jadi anak, tah Bi Imai ge. Moal jauh ti kitu, ayeuna kuring ngahaja nanya ka Bi Imai, misi ieu mah. Misi hayang tepung jeung nu jadi anak, jeung bae tepungan heula ngan omat. Ari kasalakina mah ulah ngaku inungna, bisi Rusia urang ngabongkar-bongkar. Atuh kubatur, pikeun urang mah teu naon-naon da moal beunang dihalangan. Ngan pikeun lalak geus salaki si Nyai, ulah nyaho. Tah kitu maksud kuring teh Bi Imai. Hatur nuhun agan, ilaha abdi kenging ka ditu teh. Bi Imai meni curing hak manehna bungah ka bina-bina. Asa manggih milih.
Ayeuna ge teu naon-naon bingal bisa murumonok di ditu. Mun ulah lila teuing isukan we pas sore kudu geus balik deui lantaran di dieu mah loba pagawean. Cah kitu bi kumaha kaharti cek pamujari. Tos agan hatur nuhun atuh ari kitu mah. Abdi sejatuh mut kana amanat juragan mangga wae abdi bade nepungan hirapun anak. Lalaras abdi teh sonot teh asonok pisan. Dimai meni marahmai. Ya kongkolak panona geus kacipta beungeut anakna. Geus aya di hiji gedong anu sigrong. Tapi kacipta bae hatena rajet, hate anakna rajet lantaran najan cicing di gedong oge. Pikiran mah henteu berag di ibarat hiji manuk nu dikurungan. Ku hiji kurung anu kacida mahal harga. Nya syukur atuh bi. Tah kitu we ayeuna mah geura tepungan heula di sariti. Keur ngabeberaha teh ngarah teu ngulubu. Dari kukuring mah ampe unggal minggu ditempo teh. Da mineng ka ditu bari nguruskeun perkara dagangan. Tapi perlu ku diimahi ditempo ngaraha teh regreug. Jeung deui asa dipiceun teu asa dipiceun. Bener eta wae henteu bi. Paras pisan agan. Wahai pamuah pamangih ibuna. Puguh laras mah bapa. Aduh mawal bade kumawantun ngalampungan kana pamaregan apa. Teu kahartos ku abdi oge. Nan aya we sarupi amanat kang Obi Imah teh kade abdi nya. Sing pageuh nya ka Rusia omat kacaroge si Nyai mah ulah asak betus. Yen si Nyai teh anak bibi. Cekel Bu Martini para mitra sadaya. Saterusna Bu Martini nyarita deui. Hal ieu teh kacida mata korengna lamun bocor ka Rusajen. Sakumaha geus disaurkeun ku apana tadi we hal ieu teh. Keureunan teh keur urang pikeun ngajaga katentreman sararea. Tah kitu harepan kuring ka Imah. Cek Bu Martini dari apisan panonetip ka Bi Imah. Nukeur ngeluk tungkul. Sing percantan we agan abdi ge moal berat ari kedah ngabocorkeun Rusia eta mah. Apan abdi ge ngiring tanggal waler kana katentreman pun anak teh. Mangga we sadaya pibejaan juragan bade diestokeun pisan ku abdi. Sarta abdi permios bade ngabujeng heula ka pun anak hoyong tepang deui. Ah, teu kudu salempang bisok ayeuna mah geura beberes, geura dangdan. Sakeudeung deui ge mangkali bakal datang. Da tadi ge geus dibejaan sangkan ayeuna ka dieu. Mungkin Bi Imah bakal dijajapkeun ku mangkali ka ditu. Malah mah isukan ge bakal dipapagkeun ku mangkali. Jadi Bi Imah mah teu kudu salempang nyaho beres we. Kitu hatur nuhun atuh agan. Bi Imah bungah munya kitu we jung ayeuna mah geura dangdan heula. Punyuk sumangga agan. Jung Bi Imah nangtung terus ka jero bari mawa baki kosong. Satuluyna manehna dangdan meni marahma. Sabab harepanana bakal laksana. Manehna bakal bisa tepung jeung anu jadi anak. Malah mah ku pamujari diidinan monok saputih. Thank you.
hampir bareng jeung asup Nabi Imai ka jero imah. Purutak aya nu datang horeng teh mangkali. Supir pamujali nu satia nu geus welasan taun digawe di dinya. Malah geus dianggap kula warga pribadi da pugudua pihak kanana taraen nguciwake. Beuning geus datang kumaha beres mangkali. Daya halangan di imah kumaha di barudak calageur. Pamujali bungahun anjina nutup kamangkali muka kara asu. Bari ngerengi harita teh para mitra sadaya. Ayas toba sadayana beres lah. Tunggu matak sesa dupi ke priyogia naon atu abdi teh bawa. Bari tugas naon sunu kamu abdi ayina. Mangkali nanya. Bari diuk dina korsi. Iya mang ayina wayah naja japkeun di imah ka bumina bahwihara. Lantaran manehna geus sayang tepung jeung anakna. Ari nu jadi sabab minggu kamari kuring ka ditu katempona Nyi Sariti siga nu kurang berag. Ari ditanyakeun ka jinisna cenah sok inget wae ka indungna tah kulantaran kitu. Ayeuna mah ngahaja we ku kuring bieu dijurungkeun ka ditu Bi Imai teh. Tapi da moal lila ukur monok sapeuting. Isukan pasosore kumangkali kudu dipapageun deui. Tak itu tugas mangkalip teh, geus kitu mah mulang we ka dieu. Pamujali nerangkeun maksudna. Mangkalip ungut-ungutan kana ngarti. Sumun unjuk sumangat sadayana ka hartos kan. Sarta bade dijalankeun nanging ari Bi Imai ka mana ieu teh? Tos siap teh Bi Cacan, bilih sonten teuing ka dituna. Cek mangkalip bari neuteu. Kumaha tak keur di badangdan keneh cenakeun bae da moal lila. Ayeuna mah dengikeun heula amanat kuring omat Rusia nu biasa ulah dibejakeun ka bah wihara. Kukuring teh kudu disebutkeun deui mangkalip geus apa meureun. Pan mangkalip geus nyaho tina pisan. Kartos ngartos ulah salempang berkawis eta. Bagi Rusia pamujali teh sami sareng rahasia abdi. Mun teu kedah salempang abdi mah moal bajandeun komayana sih. Jawab mangkalip. Tegasna karadanya atuh manehna teh hiji jalma nu kuat nya ka rahasia. Komo da imah pikeun karapihan sarerea. Heueuh syukur pek atuh udud heula kainya. Malah mangopi sakalian bari ngadaguan Bi Imai nu keur dangdan. Ceuk pamujali bari marah mai. Manehna mah percaya pisan ka mangkalip teh. Mangapa? Kop mangkalip nyokot kue hiji amdi dahar bangun nikmat. Manehna geus teu asa-asa sagala rupa gejep we teu aya nu nyarita deui. Tilu jalma ngariung diuk ditepas bari ngadaguan Bi Imai nu keur dangdan. Panon poe beuki handap nu di mun di pagunungan mah meureun wanci tunggang gunung. Harita sora manuk teh recep di sarada. Manuk galejra tingkeleper di pakarangan patembalan jeung sora manuk dina kurung. Ngan bae ari pamujali mah teu ngurungan manuk. Manehna mah teu resepeun da karunya cenah. Dina kaayaan kieu torojo Bi Imai kaluar ti imah. Papakean geus rapih pok nyarita ka pamujali. Agan parantos tarap ti abdi teh. Bade premios we bade nepangan kapun anak disuunkeun rido galihna. Gitang tu rido Bi Imai rido. Bra gramiang sing salamet di jalan tah kabeneran mangkalip geus datang. Jawab pamujali. Bari nunjuk ka mangkali. Nuker udud bangun ngena, nu ditunjuk unggu Bi Imai ge bungahin pisan pok nyarita deui. Hatur nuhun atuh bapak pamios atuh kasadayana. Bi Imai ngareret ka mangkali, bari unggu kret deui ka Bu Martini nu direret surti. Pragrami ami sing salamet di jalannya. Hatur nuhun agan. Geus kitu mah koloyong Bi Imai kaluar dituturkeun ku mangkali. Terlila oge dua nana geus arasup kana sedan, gerung sedan dihirupan. Geleser maju lalaunan kaluar ti pakarana. Akhirna leok mengkol ka jalan atu gerung sedan disada bekitari. Akhirna nyemprung ningalkeun imah pamujali. Numiang diteteup kuduaan, pamujali jeung Bu Martini bangun sugema nempo Bi Imai. Dua nana ngarasa bungah geus bisa nulung kanu sangsar. Muga-muga we hate Bi Imai sing sadarnya bapak. Sing hampura kana kasalahan urang, da urang mah tetep we boga hiji kasalahan. Moal aya patula patalina jeung Nyi Sariti. Bi Martini mimiti deui nyarita. Panon masih keneh melong ka jalan urut ngaliwatna sedan. Ah, apa
yakin diimahi lain jalma dengki, najan dinya nyeri ge moal males ku ka nyeri deui. Beda dina rengkak paripolana. Mun teu aya robahna, tibareto nepi ka ayeuna ge anger bae. Ka urang mah teu boleh hormat jeung sopan teu nanakeun jelema nu adigung. Apa mah jadi era sok sieun aya kasalahan teu karasa. Anu matak nganyerikeun kana dirina, tapi muga-muga we teu kitu. Da urang teh teu boga niat goreng. Najan rumah sage geus maksa mirusa ka nyisariti, sangkan kawin ka bahwihara. Lain hartina rek nyiksa batin da ieu mah aya pamananganna nu leuwih jauh. Pikeun ngahontal ka bagjaan hirup nyisariti. Apan ari geus seneng mah hubungana geus sarerea. Temal pamujali bari neuteup ka jalan. Jep daya dengan nyerita Bu Martini meni ulang mikiran caritaan salakina. Tetela ayah benerna dakarasa kumaneh Nabi Imai tara ayah pika kehulu. Larasnya pa moga-moga wek itu Nabi Imai mah jelma tara belikan, tara neteli jeng tara epes meher. Yurang kalbat pa tuto seur lain uka luar. Tosonten ongko. Ayu kumbain uingit mah mua burung salamet. Apa percaya kamangkali lewas pamujali kapatengahan dituturkeun ku Bu Martini para mitra. Geus kitu mah teu aya deui nu kadenge harita teh. Atuh di imah pamujali geus tarutup malah kaayaan di luar ge beuki lila beuki poek. Teu lila reureup poek para mitra sadaya beurang kaganti ku beuting. Langit rada angkeu bentang teu anu tembong hawati ispisan pikeun liar ti beuting. Karasa asa nyerap kana sum-sum balu. Budde aya lampu listrik majigana kaayaan teh poek mongkleng. Malah mah teu kacaangan anu poekna kabina-bina. Padahal harita can wanci liwat isa. Pamujali jeung Bu Martini can sarare dariuk we dina kursi di tengah imah. Tapi teu anu nyarita, ngaharuleng bae jiga nu bingung. Panjung Pamujali ngalepus udud bangun nikmat. Jadila antarana di masjid kadenya aya nu adan, oreng geus wanci isa. Liwat sakeudeung gerung aya sora sedan di pakarangan. Terus arsup ka garasi oreng mangkalip geus datang deui. Jadila disusul ku sora nu leumpang dina ubin. Punten. Abdi pun kalip, Jung. Mangkalip puluk salam. Ege daguan sakeudeung mang. Pamujali bari terus ngadeukeutan panto atau berai panto muka. Mangkalip tekung si asup heula pok ngomong deui. Nyangakeun kunci mobil, bang si Bimai parang geus dugi kalayan salamet. Kalesan juragan wihara nuju aya di bumi, Sun. Tong Mangkalip nyodorkeun kunci mobil. Ka Pamujali, ku Pamujali ditampanan bari nanya. Nah, moal diuk heula mang. Ah, moal basu, wangi teuing sun bade wangsul permios, Pak. Oh, nyanjung atuh. Nuhun nyamangnya, sawang suhun apa, mah tuh permios. Lewat Mangkalip ini, tengah reret deh ka Pamujali. Atu geus kitu mah brug panto ditutupkeun deui. Pamujali asup deh ka tengah imah. Sedengkeun Mangkalip beuki jauh bae, akhirna ngiles dina pengkolan.
Hayan beki peuting mega hideung di langit meninga gulung. Malah teu cukup ku kitu hiuk aya angin ngagelebug sigarek hujan, tapi teu aya nu murag di pipir imah kadenge sora jangkrik jeung cicir. Kubu Martini kadenge kalayan jelas manehna rada curiga. Pak, apa teh cicir di sadanya? Ya naon ieu teh nya? Pan biasana mah kalayan kieu ge teh. Cobi eta kadangun teh, Pak. Ari sora cicir mah ngadeng, tapi da teu batak naon-naon atuh. Mun kitu mah moal batak jadi panyakit pila kadar sora cicir. Teu kudu dipikiran nu kitu mah ibuna, teu pamujali sigan teu boga pikiran. Padahal hatena mah sarua rada salempang haringhang. Bumadakan nama takapi ka anu teh. Bumantakan para mitra peuting eta asa beda jeung biasana asa keueum. Geuman jeung teu matak pika betahin ngan teu dicaritakeun ka Bu Martini. Ih, apa mah piraku teu boga rarasaannya. Mun asa keueum kieu, Pak, asa rek aya kajadian naon nya jiga nu teu dipiharep kitu. Ah. Nyawanan bae, ulah mikir anu kitu ibuna. Yu urang sare mending oge, apan geus peuting ieu teh. Keun bae da geus ditulakan panto mah, malah panto garasi geus dikunci ku mangkalip. Nyarita kituna teh pamujali bari nangtung terus muru ka lawang kamar. Atuh Bu Martini oge teu talangke terus nuturkeun. Jep di imah teh aya dinu nyarita kaayaan di luar beuki kadenge bae. Sora cicir jeung jangkrik patemalan ti kajauhan sok kadenge sora mobil nu ngaliwat di jalan. Pamujali jeung Bu Martini geus araya di kamar teu nyarita, tapi teu sare lantaran pikiran Bu Martini mah kumalayang bae ka teu pungu. Beuki lila beuki karasa keueungna ari Pamujali mah geus peureum, tapi ceulina ngadenge bae malah mah ngagerentos dina hatena. Heran. Asa mata keueung ieu teh apan geus biasa ari sora cicir mah lain sakali dua kali aya nu kieu teh. Tapi nah ayeuna bet asa beda, tuh buah-buah bakal ini teu beres sih. Da beda karasana. Tapi sanajan kitu ge. Nah, tiga nama moal aya naon-naon meureun. Para mitra anu mulia. Memang para wargi sadaya. Harita pamujali dina sok sanajan kitu manehna peureum. Keboga kahariwang, keboga pikiran goreng ngan ukur ngarasa keunggung. Sedengkep. Jamatla keunggung, lantaran poek jeng isin sora jangkrik jeng cicir menitari. Tematak hanetun. Dina kaya kitu tukang min imah pam. Jali dinu poek aya nu ping katayu. Paduhanu haru. Isan paling oge jam 11 peuting. Tayap katayap aya nu ngadeukeutan tembok anu saurang cicing keneh dinu panggam. Tapi teu lila terus nuturkeun horeng eta teh sileunya jeung rukala. Mugas memiting wilayah baneangan mangsa. Regduanana arelen dinu poek menang sajongjongan majarempe bae. Cerina menisirik nati rancung-rancung bae ngadedengeke. Kalayan di jero imah talete pisan, ngajempe pisan. Kumanyai, aman teu euy. Mas terusna, rukala ngaharewos kasileunyai. Kituna bari taki-taki pikeunna narima parentah. Nu saterusna kudu dijalankeun. Iya kala oi. Tu di pojok imah deket dapur ai lampu. Mohlamna teu dipagehan. Kumaneh kudu dicabut ngan poek. Lamun geus poek bakal babari. Ah, urang kan itu tuh di nyaya bangku. Saterusna bisa dibawa ka handap jendela urang congkel. Mana bangku teh? Rukala can ngarti. Imah ieu teh geus ditalingakeun ku dewek. Sangarupana geus kagamar na uteu. Ari perluna bangku jendela imah ieu teh. Rada jangkung moal luas lamun digawe. Yang dimaneh kudu nyaho, namun kapaksa kudu luncat tina janela kudu hati-hati. Lantaran kudu bisa, namun gagabah bisa rengkot duur ta, cukor teh. Jawab silenyai, gitu ka arti tuh gitu. Kena eta lampu urang nganon teh, lahan buklamna. Kumai teh kesiapan ya, nyai.
Jung rukala nangtung terus harita teh neuteup heula ka sileu Nyai ngadaguan parentah. Sok cumu boy, sugeur jalankeun. Mun jalan bulis poek, bakal laluasa ngadeukeutan Nyai lah. Sileu Nyai marentah atuh ketayep-ketayep paramita. Rukala leumpang lalaunan manehna ati-ati pisan sieun ka dengge ku boga imah. Ari sileu Nyai ngawaskeun bari taki-taki pikeun ngayakeun tindakan mun aya bahaya. Tapi tetela aman telila rukala geus hasil ngalaan bohlam. Atureup ka aya di dinya poek sabudeureu dapur teh teu kacangan pisan. Poek mongkleng buta rata. Lampu di tatangga pamujali teu tepi lantaran sajabat ti jauh teh kahalangan ku temo. Ditambah ku tatangkala nu aya sisi imah. Beres eungan nyokel janela euy. Sileu Nyai ngagerentes dina hatena terus ngeteyep ngadeukeutan rukala. Nu nangtung di pojok. Di pojok imah, telila geus padeukeut deui pok rukala nyarita. Mun geus kieu Nyai, bisa jalankeun ayeuna? Bisa, urang mitian, sok bawa bangkuda. Tapi kade ulah ngaluarkeun suara ieu, bisin boga imah ngadengieun. Cek Sileu Nyai bari ngeteyep ti heula. Ari rukala geuwat mangku-bangku lalaunan. Atuh geus dideukeutkeun ti tatadi keneh, sanajan poek ge teu hese. Reg duanana areureun handapeun janela. Sileu Nyai ngareretan ka rukala najan poek ge bisa ngira-ngira. Tuna bangguna euy, dewek nu bakal nyukel janela. Ari sabab geus meunang ngapalkeun. Dua minggu nu kaliwat dewek geus ngayakeun panalungtikan ka dieu. Sok atuh. Kumaha boga imah nyaring keneh euy? Akemis sumutna ringku sing bageu. Kana jadog. Ulah dipahala sabab keur goreng akibatna. Ayeuna mah tujuan urang hiji, kudu ngarorod harta banda. Kitu ge ulah mawa barang nu beurat kudu milihan nu hampang. Berarti teu sia. Berarti sok atuh jalankeun buruan. Jep teu aya nu nyarita para mitra. Harita Sileu Nyai geus mimiti digawe, janela geus dicikacipta beurang peuting. Harita teges ayah hareupeunana sarta harita kena dicokel kalayan ati-ati pisan. Rukala ngadaguan hasilna bari taki-taki. Kituna teh teu weleh luak lieu bisi aya nu kanyahuan. Tapi kaayaan di dinya kalah ka beuki sepi. Brai janela muka rukala curingha. Terus ngareret kana janela tetela geus muka. Malah masih Nyai geus unggah atuh teu kudu diparentah deui. Geus kitu mah rukala milu naik kana janela ketayep-ketayep duanana ting ketayep. Di jero imah teu kadenge sora Sileu Nyai pepeta mere isarat. Rukala para mitra sadaya unggeuk bari mengkol. Terus ngadeukeutan lomari nu aya deukeut lawang kamar. Terus digawe kesit pisan. Buhan geus ahli kana kitu atuh para mitra. Sileu Nyai ge teu miceun waktu manehna ngabrik anu aya di dinya. Lumari dibukaan bupet jeung tempat sejana digarada. Kacaturkeun pamujali jeung Bu Martini barang ngadenge nu ting rareketeh meni curingha. Duanana harudang lalaunan terus ngaharuleng siga nu lulung. Padahal mah ti talege teu bisa sare. Bu Martini ampir ngayak-yak bakat ku sieun tapi pamujali mah parawargi. Jadi nafsu cerut turun tina ranjang serelek mukakeun gordeng. Puguh we Sileu Nyai jeung rukala reuwas duanana ting rarenyak. Red kalawang kamar tetela yang nolol jeleng Sileu Nyai luncat. Maningan sakilat ngerontok pamujali terus dibekem sumutna. Atuh puguh we pamujali meninga jenghok terus gugurubugan hayang lesut. Tapi Sileu Nyai geus taki-taki atuh teu bisa walak kaya pamujali. Ngan ukur panone buria bunceli. Atos nasib para mitra. Dugi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun nuhun mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Carios nyambung karangan Ki Leuksa teh bagian ka 60 para mitra enjing urang teraskeun bagian ka 61. Sapunya re pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.